Perjalanan hidup penuh dengan ujian. Kalau penuh dengan cucian namanya laundry dong. Cek batur mah cenah. Tuh maneh teh sing konsisten atuh nyieun konten video teh. Tong lablob sing angger sing konsisten tuh kawas tai, tai mah konsisten. Tai jelema man angger warnana kitu rek kuneng. Mun tai embe nya meureun dah hideung ngaranna tai embe. Ai mun tai munding mah da pasti hejo. Tai teh ucing mah da tai ucing mah tai ucing mah nya koneng haseum gitu bauna jadi konsisten ai tai mah. Jadi hirup teh kudu konsisten kawas tai. Tah tai embe mah da sing puruluk kudu konsisten mantap ai tai tai mah konsisten warnana angger bauna angger moal robah. Tai ucing da bau haseum angger sok loba aya di keusik.